Ayo mangga. Oh. Kok ngahalangan di gila kain nggak dilakuin ngahalangan lah, terus di pulangan wahyu. Cik, kemana mobil anu tadi ya? Pulangan aing. Nges ku aing di pulangan, gaya-gaya bisa nggak dilakuin mulangan anak. Kira 2.000 perak menililasan, nges ku aing bayar lah. Oh iya tuh ya, berarti aing pulangan ka ente. Juan, nah ya duitnya sakia kapan aing mulangan anu 48.000, cenah duitnya 50.000 pang. Ya, 48 kumaha? Duitnya yang kur 5.000 perak. Anjing, aing mulangan 48.000, aisban aing 50.000 duit mah. Aya wae, cuma kali lah gaya-gaya mulangan salah, mere we. Ya, siapa tuh nih nyanyahoanan? Nyaho duit 5.000 perak. Pulangan 48. Lieur ente mah tuh dah. Sia Iwan tidak nu ngalila lakeun nama halangan.